ti lahir pengen kekayaan seperti kieu janten sanes karena kecelakaan. Awal nama dipanggil sama gurunya anak saya, diajakin ngeliwet sambil mau ada yang datang dari orang Cisaat, kata nama. Siapa? Saya bilang ada cina ada Anas namanya. Tapi maaf cina nggak punya kaki cina gitu. Kapungkur nuju alit penting di orang sekolah ku sepuh dipaksa alim cuma diisin. Jadi hari rian wae kapungkur teh. Ibaratnya disebut panca silat silaturahmi panca kaki eta mata kudu daek silaturahmi eta anu penting nama. Jadi ayeuna mah lain nemongkeun kajagoan kadugalan tapi nemongkeun teh silaturahmi na. Perasaan bapak ninggal adek tinggal wawitan panggih tahun 2007 tapi kayaknya tak terdengar. Lebih asa ke anak sorangan. Terus sekolah mah pengen abis sering ngejek, ninggal sepada jeng ngeherian gitu. Enak sih sekolah teh digaganong gede-gede gitu. Abdi ah cuman seri gitu. Kadang-kadang upami nuju kalbihan mah nunggu ngeherian teh nyesok diajak gelut we atau dipanggil ku kepala sekolah atau gelut wae jeung babaturan baca kali teh dabongan anak ledekan gitu nahina jadi tuh mulai. Kadang sok cerik-cerik nanti di rumah gitu terus ageung oge. Upami silat pan ibing sareng jurus ada ngibing mah kangge hiburan kangge di umum upami jurus mah khusus kangge bela diri jadi abdi mah anu di perdalam teh kangge hiburan kumaha abdi kahiji pentingnya memperdalam ngibing abdi mah dak sabar kan mencari nafkah upami jurus mah kirang di perdalam kumaha teh kudu leres-leres biasa mah tiasa dengan kita makan karya khusus orang lain anu biasa-biasa anu normal gitu. Janten upami anu lesu kan pencatnya kedah ngangge kuda-kuda kan misalnya sampai sadayana tangan jeung kaki teh berjalan gitu. Ali abdi kan ente gitu kan syukur gerak tangan gitu soalnya keterbatasan tapi alhamdulillah masih bisa gitu. Ya cenyol jami anu kakirangan sampean tapi ngagerakeun pencak. Matak bapak melamun ayah, omluk nyebutkan, non ada jago tutupan, sial non ngahinakan kaya lemak. Kuainya cilani cintanya, si macan liar ya, tong make jago tutupan nanau. Terjadi masalah sih soal fisik mah, penting mah kan tapi boga budak. Penting mah nyah ka budak we gitu. Sebenarnya mah udah pas ngelihat Kang Ade mah pikiran saya mah biarin keadaan gitu juga. Saya mah udah bosen gitu di nyinyiri wae ku lalaki teh. Sugan we nu ieu mah bener gitu, sayang gitu. Soalnya kan
entos-entos oge gitu ente tanggung jawab gitu karena rumah tangga teh gitu. Ente jadi kumaha ente nomor hijikeun keluarga jadi hirupna masing-masing gitu. Dibanding sarang nusanes sosok pekerja keras bertanggung jawab karena sosok pemimpin lah Kang Ade tuh dibanding sarang nusanes mah. Kadang-kadang sok power gitu sieun. Sieun kan kalau di debus mah kan takutnya ada yang jahil gitu. Jadi maksudnya jahil teh jadi ngiri gitu, iri karena kemampuan seseorang gitu. Hoyong diturutan tapi teu tiasa gitu. Jadi ngalemahkeun anu nya anu eta. Kalau lagi main golok bisa ada goresan atau ya jebol gitu. Ya saresna mah pinten abdi sanes teu hoyong kana anu cara seni nu sanes pinten da seueur kumargi abdi seueur anu nyaruhunkeuna panginten debus, panginten silat, nyati tetiasa nolak gitu. Nya panginten tipein mah nuju, ya mah sok nuju ameng nongkrong aya sok seueur anu ningalikeun. Kadang-kadang sok dicarekan, kadang dibaledo. Aya mah kumaha ge abdi belajar jaga diri. Nah, jadi abdi karena belum tentu itu teh ngewa ka urang ternyata ini nuninggal teh nyaa resep kadang-kadang jadi ambilin jadi ente di ya ente diambil amek gitu teh payon sate acan diajar silat mah abdi seunu ngahinaan nu ngejekan di jantan asa ngeras teraman kan diri abdi yang di belajar silat gitu. Alhamdulillah pinten dugikeun ka ayeuna teu aya anu ngejekan teh gitu. Malah ayeuna dugikeun ka seueur anu kagum gitu bangga kan gitu. Ya alhamdulillah itu pengintan abdi calpetna osok ngiringan pencak sama debus pengintan seueur wargi seueur baraya di mana-mana pengintan seueur anu nyaah pamit teu tiasa silat mah pengintan tuh belum tentu karena sareng pencak sareng anu sanesna kitu. Di pabrik somai tahun 95-an.
payun mah bena teh Kansas. Janten Kansas teh kaalami gitu. Kami anak nakal suatu saat akan sadar sana. Tuh teh Kansas teh. Pekten leres we sadar segalana gitu berhenti. Harapannya pulang dengan selamat ya, dengan seperti biasa gitu. Seperti waktu pergi sehat, pulang juga harus sehat. Harapan abi pengen satrasna ke kapayuna, pengen silat sareng debus teh ulah. Dugikeun ka pareum pengen kedah majeng teras, kedah dibudayakeun seni debusna, busilatna gitu. Atau seupami anu sapertos simkuring kieu kayana kedah langkung semangat tong miner gitu. Da ari di hadapan Allah mah nya sadayana ge sami